Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tangkal sawit, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing loba duit. Bedasan aminah. Daun salam sayur kentang, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalunas hutang. Eta nu aminah kencang loba hutang mah. Alhamdulillah. Loba hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amantu billah. Bismillahi takhassantu billah. Bismillahi la hawla wa la quwata illa billah. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan. Al-ayah itamimil ayah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala syair Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutatun wa nasukal hajari. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur ti payun kersa pemandu waktu penanda acara nu puji sim kuring dipihormat sahibul auqat. Kurang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambi-tambi kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, Bapak Haji sinarang Ibu Hajah, santri wal santriyah nu jisim kuring dipihormat. Abi khusus pangarsa guru urang sadayana pimpinan pondok pesantren Bani Zuhri Ar-Rahman pangarsa anu mulia Bapak Kiai Muhammad Sunan Rahmat anu jisim kuring dipihormat teka langkungan kersana Abah Kiai Haji Arifai Hamami pimpinan pondok pesantren Raudatus Salafiyah anu jisim kuring dipihormat teka langkungan para tokoh kasepuhan Abah Kiai Suhro, Abah Haji Sahroni, Abah Kiai Haji Afatoni Hamami, Abah Kiai Sanir, Abi Kiai Haji Ending, Bapak Kiai Sarif. Loba amat ya gitu. Ini kita penghormatan apa kita ngabsen Kiai. Oke Bapak Ustadz Jihad, nuku jisim kuring dipihormat sadayana para kiai, para santri nu hadir penting ieu sing barokah ilmuna. Aparato pamarentah nu jisim kuring dipihormat kersana Bapak RT sinarang Bapak RW na wabil khusus da kersana Bapak Jaro urang sadaya Bapak Muhammad Zakaria selaku kepala desa Pasir Kembang. Urang doakeun mudah-mudahan pamimpin urang sadaya dina raragan heuyeuk daya ngolah kana desa sing meunang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Utamina sim kuring ngaturkeun nuhun laksa ketika bingahan kasegenap para panitia hari besar Islam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dipayunan ku keluarga besar Mushola Al-Fadilah Kampung Rajab. Acara mulud Kampung Rajab kajeun eta mangaran kampungnya punya Kampung Rajab anu payunan ku luar biasana salaku pangarsa menjadi panitia Bapak urang sadayana Bapak RT Muhammad Saleh
beserta jajaran kepanitiaanana, para sepuhna, para pamuda nu hadir pikeun berjuang ngalancarkeun ieu acara teu di wilayah kita. Doakan perjuangan para panitia dijadikan ladang amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga terkhusus tim hadroh daripada El Hasanah yang begitu luar biasa. Atuh ngaranna ge Hasanah pirakawi teu geunaheun mah. Maka luar biasa orang doakan mudah-mudahan ku ayana anak-anak hadroh yang mengajak kita bersolawat menjadikan kita tambah cinta kepada Nabi Muhammad. Utami nasim kuring ngaturkeun nuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat cuhun berat narimakeunana ningali nu hadir sakilobana alhamdulillah. Rugi kangelet nengkei ngabandalet sorak-soraknya tang pinang memang orang kampung raja pasir kembang manggeus kajamparing kangin angin katorta kaunggal nagara maraka sohor sakota Bogor kana pangaosan mati baheula orang raja matukangna alhamdulillah mantak katingali ngaji nage leuwih resep diuk di tukang mantak alhamdulillah tapi aya mama dibere amparan dihareup daek kahareup alhamdulillah. Waktu udah jadi tim hore saya cara waktu sih aing mah resep aing mah nya ulang ngulang we ngaji jeung aing mah bisa stroke teh. Masya Allah mudah-mudahan anu hadir sing pararanjang umur sing rampir rizkina sing barokah hirupna sing soleh-solehah turunanana ya Allah ya Rabbal. Dasar geus peuting cau geus nyelep ka handap eta. Luar biasa ya panitia sigap yang dekorasi kembang di harapan mubalik ya ceramah deket jelema apa deket makam daku hayang bagja hayang sukses masya juga teruntuk orang yang paling berjasa dalam ini acara saha tukang sound system menawanya nama mau akan dengi suara kula ka tukang bener dah jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala aing kos nu edan digituan terkadang tukang ngaulang we teh keur naon cacu corokan teh puguh. Maka tanpa sound system yang memadai atau acara ge moal sukses kita doakan tukang salon sing asup surga jeung salon-salona dibawakan itu aing maresep ieu salona geunaheun kaciri dina muqaddimah ketika kula biasa macakeun hadis biasa bagian maca Quran dikorikeun langsung aya efekna langsung aya ehona eta tukang salon anu profesional mah mengerti keadaan alhamdulillah. Kakak hade tukang salon panitia perhatikan kudu nama mahal kena tukang salon yang penceramah ge penceramah mah datang jam 9 balik jam 12 tukang salon datang ti isu keneh cek lau can dibere cek galau cek dua cek aya Allah badinya aya Allah kadang itu kaditu lau cek dua cek lapar aya Allah lapar eta mah curhat tukang salon masya kadang-kadang tadi bayar rokok-rokok acan tukang salon ku panitia tapi di dia manggeus cenah alhamdulillah jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala geus jam 10:30 terus siap sampai subuh nyada nonton golek tapi ka subuh mah aing mah taralila ceramah sajam weh beres sajam leuwih lembur hitunganana. Eta masya Allah Pak RT Soleh kain di kamari telepon anu ngiriman video kain ketika tadi ngirimkan video mere rokok saslop atau hanya gitu tehnya jadi semangat aing dibere rokok saslop tehnya alhamdulillah ketika maghrib telepon jai di mana kene ye suku aing karak naik sabelah ngaganggu wae cai tehnya hatur salam daripada Punbojo di Punbojo hatur salam ti alumni Tarpa khususna Hampura kawit narek diajak ka dieu kan ku sabab pun adi nu biasa ngabada ngajar barudak peuting eta teh tiasa hanya gaya acara ayeuna pun bojo nu ngelehan keun bisa ngitipkeun amplop ka aing we cenah kitu nyebutna teh kitu alhamdulillah. Bapak jamaah ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala supados penyangkolong kana waktu kaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang alak kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang taram bae pangaosanana insya
ngan sadacan kula ngadadarkeun tutung kusing ati anu jadi jajar carita hampura leuwih ti heula jauh di jugjug anggang datang simkuring ti Kabupaten Bogor ka Banten awa maksad baris ngajarkeun wajah ka meuning ngucurkeun cai ka luhur teu pisan-pisan kula apal Banten kotana santri gudangna kiai bahkan Banten madarahna para wali kula datang saja silaturahmi di pamrih daya sanes barokah tina silaturahmi urang sadaya masing panjang umur bari gampang minik jeung rizki amin ya robbal sanajan tadi dipanggilna Al Mukarram Kiai Encep Aang dugi ka Muringkak Bulu kula disebut Kiai ku orang Maja Banten kana kene ku kecap kolot baheula dulur geuning aya sisindiranana lain cai lain walungan Bapak Jarok Muhammad Zakaria anu bager Pak Jarok kamari mah aing ceramah dirangkas tadi sawer ku Jarok piraku maja eleh kurangkas Pak Jarok lauk teri ge eueuh siritan lain kiai lain ajengan santri oge can aya ilmuwan santri ge can aya gitu bantuan yang mantap butuh nini diharap oge sok resep titokanan aja nini mah kapan eta mah jadi wayana apa masalah ngobrol mending jeung emak-emak masih eta mah sungut dua luhur handap atuh masya disebut Al Mukarram eta maka karak doa jangkula lain sabenerna mah Al Mukarram jauh teuing heuceu arti Al Mukarram teh anu dimuliakeun jauh tanah ka langit kula mah lain jelema dimuliakeun tapi jelema anu keur ditutup aibna ku Allah Subhanahu wa taala da cemua apa kula sapopoe buah-buah tukang maling kotok ka di mah tapi pipi moalun sinya masya Allah ibu bapak zaman uku Allah muliakeun karena sudah malam urang langsung karena inti acara memperingati maulid Nabi besar Muhammad sekaligus haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz orang jadikan momentum malam ini untuk bersama-sama meningkatkan iman takwa kepada Allah Subhanahu wa taala amin. Dina kata peringatan kita sudah bisa mengambil dua arti daripada satu kalimat di mana peringatan teh hiji aya nu diingat-ingat nu kadua aya nu diingatan saha nu diingat-ingat teh baginda tercinta Sayyid termulia Nabi Muhammad nah orang kudu ingat ka Kanjeng Nabi sabab cek Nabi dzikrul anbiya minal ibadah diimpik-impik sareng haul Tuan Syekh wa dzikrus sholihin kifarah maka ngabuktoskeun rasa cinta urang ka Kanjeng Nabi urang inget ka Kanjeng Nabi teh bernilai ibadah malah cek Quran ma fadkurullah adzkurkum ingatlah engkau kepada Allah maka Allah akan mengingatmu ibu hayang diingat-ingat ku Gusti Allah maksudna Allah nginget-inget ka hamba teh naon Allah merhatikeun karena kahirupan urang tingali tuh guru-guru urang tingali tuh amang-amang santri urang hirup biasa saja jamaah tapi ku Allah dijamin kahirupan menang kabagjaan dunia jeung akhirat alhamdulillah. Jadi jelema nu diperhatikeun ku Allah mah ibu ulah waka ngadoana ulah waka mentana dalah keur ibadah tanpa menta pun anjeuna bakal dicumponan segala kahayangna kieu we nyontoanana model kos salaki euy ibu lamun boga salaki anu geus merhatikeun ka ibu perhatian terhadap ibu hayang kongkorong teh teu kudu menta cukup we gagaroboheung deu ke salaki sok jajal kieu we deu ke salaki salaki nu ngarti nu merhatikeun bakal peka hatena kunaon geulis ararateu lain kan hayang naon teu nyaho pokona mah aratel teu puguh ti koro teh oh hayang dibawa ka toko emas meuli kongkoro kitu deui bapak kalau isi bapak perhatian peka ka urang merhatikeun ka urang teu kudu menta hayang dahar teh ka cukupnya kalau beuteung weh pamajikan ngarti akan kunaon laparnya antosan sakedap dicandakeun ku neng eta mah lamun pamajikan keur pengertian bari jeung perhatian atuh dahar teu kudu ka dapur kadaharan dibawa langsung ka tengah imah sanguna aya sayurna aya asin sambal jeung lalapna aya bahkan peso jeung salampe aya bahkan nepi ka kobokan aya dina hareupeun urang coba leungit teh perhatian mulai leungit kobokan urang masih ya aya naon mana kobokan lah kok kobok teh usapkeun kana dampas sugan cager robeheun sia tuh masya ulah waka ku ngadoana bahkan ku urang punten nak buduna ge urang insya
Depan iya kana budua iya kanas tong wakana saina kakarakna budu jelema anu geus diperhatikeun ku Allah hirupna diperhatikeun dijamin selamat senang dunia akhirat hoyong senang dunia akhirat. Itulah manusia ulah sok paribasana mah kajen lah hirup di dunia sangsara ginu penting mah di akhirat teh bahagia ulah kitu ngadoa mah kagok ini kagok ngadoa teh ya Allah kajen batur beunghar abdi miskin batur mah kajen Gusti sehat abdi mah gering batur mulus abdi buduk sama lain doa eta mah putus as doa mah sing komplit Robbana atina fid dunya wa fil akhirati di dunia hayang hasanah di akhirat hayang hasan atau dunia hayang senang akhirat ge hayang sen tujede katoge jana sanem jar batage diwana sanem lain saya ngaharti teu atuh lawak ka mana yang gitu kaharti eta tujuanna kabeh hayang senang berang peting gawe hayang senang kolot budak ge hayang senang urang kabeh ge hayang senang ngan senang ge eta moal datang kajal manu ngalanggar aturan anu jauh ti pangeran nunuturkeun nafsuna setan tujede katoge jana sanam terus saya tepuk tangan Masya aya nu diinget-inget kannya Rasul insya bahkan orang ingat ka Rasul maca salawat ka Rasul ngajadikeun ciri urang bener cinta ka Kanjeng man ahabba syai'an aktsara min dzikri siapa orang yang mencintai sesuatu orang itu akan sering menyebut-nyebut namana lamun bener orang cinta ka Kanjeng Nabi lobakeun baca salat geus salawat geus adi marhaba baca henteu Ahmad ya Habibi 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 salam gerak takol atuh guys sona pae itulah dipaehan sona bere pokoknya mah jeung hadon nepi ka subuh aing ka 11 hadon terus gitu Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika Habibi sayana Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika Habibi salam Habibi salam alaika Habibi ya awlal gharibi salam alaika amrun wa salamun salam alaika
Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eta cenah nyebutna cinta ka Kanjeng Nabi diajakan shalawat long kana beungeut aing. Nu kitu aya. Eta cai oge mau ngaji muludan mending ulah jeung nu wau. Meh masing-masing. Sabab lamun ngaji mulud ka panggih jeung nu wau geus jarak bener ti baheula oge. Nu hiji husu besti ngajak ngobrol. Kajian mangkat mah babarengan na mobil diuk di tempat acara misah. Mun 10 orang teh 2 orang wetan, 2 orang kulon. Ieu pan pa jauh geunaheun. Ai ngahiji mah ngahiji ngagomplok grupana atuh geunaheun we. Atur sholawat, saya ngaganggu. Ya Nabi, salam alaika. Datang bestina. Ya Rasul, assalamualaikum, salam. Salam, mani rewas, sukan teh saha. Alaika, di mana sih karak datang wah kieu? Ya Habib, biasa di depan pakaian heula nyusul bakal jidat isuk aing capek pagun eueureun. Salam alaika. Dos ya sinarioan ngaji. Sholawat pan mene ngaji muludan tolong non bedana sih ngaji jeung mulud alaika nya beda lah mulud mah berkat ngaji mah tarang ya Nabi salam cie bajuna anyar deui alaika meunang ngahutangnya ya Rasul ti positi ngahutangnya salam mun awe ngahutang ingat rasa dibayar alaika geuning cincin sia we hiji ya Habib dijual ku salaki aing salam jangan salaki saya ngajual cincin alaika biasa modal jangan depo salawatullah geus kitu ngomongkeun batur alaika deuleu tujuh makarak datang ya Nabi we yakin karak datangnya oh salam nu mana itu alaika mana itu tuh ya Rasul aku sungguh teu kaduluan salam itu tuh nyemorotot ka dieu jelmana alaika ulang ngaji deket manehna ya Habib main nama sok nyokot berkat tilu salam alaika kernaun ya teh sholawat terus eta sia Bapak RT sore anu bager anu kasep gerabeakeun duit najang aing Pak RT kabeh memang RT Kampung Rajab mah geus kakoncara kajana pia kacerup kaun-aun kajamparing kangenan kator ta kaun hiji RT anu kasep karengeneng koneng dedek sampai rupa hade berapa RT nuhun Pak RT beakeun wasok di sesa-sesa Pak RT hatur nuhun deudeuh Pak RT nuhun piraku RT nyawer lurah henteu heula Bapak Lurah kapayun heula Pak Lurah lamun lurah nyawer ka aing sawareh rek mereka Bapak ka budak hadroh Pak Lurah Bapak Lurah Bapak Muhammad Zakaria anu mana Bapak Lurah anu bager nu kasep anu mana eta anu Dera kapayun palurah yeti koro aing rek resot palurah misi palurah teka hajat mawa duit minjem heula ka Pak RW palurah Bapak Lurah anu mana ku kuat-kuat teuing palurah teu kaluar-luar berarti eueuh rezeki jang budak hadro imah jang aing di RT imah khusus Masya Allah jamaah nuhun Pak RT ini rewas ngagebeganya sok atoh aing nyawer teh ngan heusak kitu we piraku RT nyawer RW henteu kitu we mah Masya Masya Allah cika ngahaja RT bari tukuran heula duit meh loba bener alhamdulillah nya kudu syukuraneun nya alhamdulillah ya paling bare udah hadro goceng syukuran heula ke ditambahan deui cai ge pokona lamun lurah mere aing teh 10% yang maneh mun lurah mere mun lurah nun cicing kayaya ulah melotot wae kayaya Masya abdi rewas we mah ibu jamaah we mah tara kikituan teh heureuy heureui ming mental sawer antara mah sok bebe jawe kitunya mun aya nu nyawer alhamdulillah atoh kitunya mun eueuh piraku kitu aing mah tuh ibu orang ingat ka nabi ka rasul teh nilaina
ibadah. Yang kedua mana aya nu diingetan saha urang sabab ulah ka Kanjeng Nabi nu hirupna ribuan tahun baheula sameme urang sadayana dalah urang kakolot urang sorangan namun teu diwauhkeun kadang-kadang sok paroho bener teu. Sok anak orang tanya di mana makam uyutna saha ngaran uyutna di mana rupa beungeutna da moal wauh bener teu. Komo ieu ka Kanjeng Rasul maka pentingna aya peringatan Maulid Nabi teh jeung pangeling diri urang sadayana karena manusia itu beriman imanna teh kumaha yazidu wa yanqusu kadang-kadang naik kadang-kadang turun beda jeung malaikat mah ancek pancek imanna ka Allah Subhanahu la yazid wa la yanqus malaikat mah imanna teh tara nambahan tara ngurangan nu paling edan imanna setan ari setan mah yangkus wala yazid terus ngurangan tara nambahan nu hebat mah para nabi jeung para wali imanna teh yazid wala yangkus nambahan terus tara ngurangan masya dumasar kana hal ieu pentingna urang hadir pangaosan hadir kana acara peringatan moal kos penting ayeuna ngajadikeun iman urang sing tingkat ningkat di payudun Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal bahkan punten jamaah sadayana urang ngariung mumpulung di Darul Merbayak di tempat anu mulia ieu teh jang buktosna naon rasa cinta kepada baginda Nabiuna Muhammad. Rumasa orang mah manusia yang butuh wasilah ibu. Orang mah manusia nu butuh jalan, butuh pelantara pikeun menggapai ridhona Allah Subhanahu. Namun ujug-ujug ngajol ka Gusti Allah mah atuh saha teh urang bener teu? Saha teh urang leres teu? Maka cek Allah ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian takut kepada Allah dan carilah jalan untuk menggapai ridhona Allah Subhanahu. Maka jalan terbaik bikin nilai ridho Allah adalah dengan mencintai yang dicintai oleh Allah. Saha Kanjeng Nabiuna Muhammad. Malah ketika orang nurut jeung cinta ka Kanjeng Nabi justru eta nandakeun urang dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallah artosna wallahu alam bil murad kul ucapkan ku anjeun Muhammad in kuntum lamun bukti aranjeun kabeh tuhibbunallah mika cinta ka Gusti Allah mana bukti cinta ka Gusti Allah teh fattabi'uni yuhibbukumullah maka tuturkeun kami cek Kanjeng Rasul tuturkeun kula yuhib maka bakal mika cinta ka anjeun kum ka anjeun sa Allahu Gusti. Maka punten urang hayang dicintai ku Allah lamun lain jalur nurunkan Nabi rek lewat jalur mana? Rek ngandekeun salat urang mah rumasa belang bentong kene jawab jujur aya nu salat belang bentong aya? Aya kene apa weuh ya orang Rajab Maja Banten anu salat lohor jam 2:30 aya? Aya kene apa weuh ya orang Rajab Banten anu salat Isya lain nungguan adzan tapi nungguan iklan aya? Depan maneh ibu-ibu biasanya made ngaadan teh mushola Allahu akbar cak anakna mama tos adzan mah heuh kedeung can iklan jadi salat teh nungguan adzan tapi nungguan teh ngandelkeun salat ngarumasakeun salat urang belang bentong kene ngandelkeun sedekah urang hitungan kene jawab sing jujur orang Rajab nu hadir penting ayeuna loba kene ngeusian koropak masjid jeung mushola apa ngeusian pulsa HP kadang-kadang dipenta udunan jang muludan ge gitu dong. Bisa tanya ku salaki mas yang ngaji menang naon hararese. Cuma diideran ku panitia marake kongkorong poe Minggu. Imah ditulakan. Ordeng ditutupan sudah teu diasupkeun. Cocorokan RT Soleh. Untung RT na Soleh. Ajen teh ngalakuan salah ge. CS Uing da asalna ti Bogor cenah Masya Allah, Pak RT Soleh. Assalamualaikum. Cicing di dapur. Banyak rumput di hadapan kompor. Assalamualaikum. Cak anakna. Mama aya tamu mandi hareup. Ulah gandeng bisa kadengan aing keur nyumput. Emang kunaon mah lain tamu eta mah RT minta muludan cicing.
Ecek RTT sendana araya waktu di dapur jelema nama Allah eta saha nembalan ieu mah jurig oyuhan ngaku jurig gara-gara mung mere aang rugi teh mere jang muludan moal aya rugi nah kitu mana qasamalun abdi min sedekah tidak akan pernah berkurang harta seorang hamba kalau dipakai sedekah bal yazad balik bakal nambah man anfaqa dirhaman di maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa kana ma anfaqa jabalan min dahabi sahaja manu ngainfakeun hartana sadirham pikeun ngamuludkeun kanjeng Nabi fa kana ma anfaqa jabalan min dahabi sama saja dia sudah menginfakkan gunung terbuat dari emas intan permata masya aang lain embung udunan lain embung nambahan harta banda ngan rumah sapoe ayeuna mah taun ayeuna mah kula hirup ieu ke warakap taya teh semplek nicak semplak keretakeun pusatan kokoro nyoso balang sakrosa hirup di dunia jadi jalma nu teu boga kudu kumaha atuh teu nyaho nya itu gablak duit mah hese dipaksa-paksa ge maka lamun teu boga duit minimal berjuang dengan tenang datang ka RT datang ka panitia ka hampura kaya apa hampura Pak RT sekali hampura ka haji oni hampura kula tahun ieu mah moal bisa mantuan ku dananya tapi kula bisa mantuan ku tanaga pokona engke bagian goro nyiapkeun tenda segala macemna kula siap kula ngamparkeun karpet siap meresan karpet beres acara siap nyapukeun jalan siap ngarapikeun pokona tanaga kula lagi piakeun jang muludan kanjeng Rasul masya ibu-ibu hampura Pak RT kula teh bisa udunan harta banda tapi kula boga keahlian masak kula teh pangunahna di Rajab pokona mun asa batur galering wing pangeunahna masak saingan gitu mah beuneu pokona kula jang muludan marillahi taala kula siap mang masakeun kabeh panitia mang masakeun kabeh jang bakakak masakeun kabeh jang daharan para katoh alam sadayana pokona kula siap jang muludan mah tong dibayar keun masak mah kewe beres acara hitung-hitunganana sarwana atuh kitu mah teu bisa ku tanaga berjuang mah aang uing mah tanaga ge eueuh berjuanglah dengan doa hampuranya Pak RT mau bisa mere udunan tahun ayeuna mah mau bisa mantuan di leungeun keur pengkor sabelah tapi wayahna we Pak RT didukung ku kula didoakeun ku kula acara sing lancar sing sukses daya hulung halang sing harodo tuh eta ngadoakeun alus ta goreng alus ieu mah udunan harta banda henteu mantuan tanaga henteu ngadoakeun oge malah terkesan kadang-kadang sok menjelekkan hasil acara sok ditiangan celah kakuranganana penceramah Korina harusnya Ustaz Reza dikarenakan beliau sedang sakit diganti ku Haji Fikri atau Sarwa eta mah internasional mantep kabeh eta mah pokona keur tahun 2018 kula pernah lomba tiluan tah Reza Fikri jeung kula katilu tiluan pesertana ge eueuh deui eta mah lain MTQ di imah we masing-masing meuli piala masing-masing eta mah atuh hade tapi pan kadang-kadang diomongkeun gagal mangireja teu gagal da rejana teu damang tapi ngirimkeunana Haji Fikri atuh sarua bae eta ge internasional masya tapi biasa orang-orang netizen mah tidak akan pernah menganggap kita semua benar kabeh netizen mah manehna anu bener batur anu kaopan netizen maka kula teu boga YouTube nya ya HP ngecenteng we di dinya ya rek lab ting naon tah ya HP teu masalah nya dengekeun we pun sedikit kula mah teu boga YouTube kula mah lab tara mun pamajikan milu kadang-kadang lab oge pamajikan milu tapi tara kula mah lamun loba di YouTube batur nu ngarekam batur nu meunang duit aing eueuh royalti demi Allah saya dekat saksi jamaah bisi aya suka YouTuber mere duit kaing aja hasil rekaman punten gue mah siap nanggung dunia akhirat teu rumasa can pernah saperak oge tapi saya ikhlaskan mudah-mudahan saya termasuk kana kategori hadis Nabi anfa'uhum linnas manfaat jang jalma anu sej buat tina uploadan mahena anakna bisa dahar anakna bisa masantren bener teu tapi saya pernah bilang ka YouTuber anu geus ngahasilkeun duit puluhan juta eueuh sabulanna teh tina upload kiai upload kori teh saya bilang wayahna canda ku anjeun ulah 2,5% 25% bikeun ka kiai lembur anjeun anu ngalajar santri istiqomah kitu ceuk uing teh kajeun kamu balik mah kau yang mendapat gaji aing dapat hujatan romen pana YouTube teh
ceramah teh ngabodor wae balas ku aing kajeun penting aya nu manggil pada siap komen nu manggil kudu reueuh ngalawan jelema mah tong dianggap serius teuing ngalawan jelema mah ngaranna ge di alam dun. Jangan ingin disukai oleh semua bahwa pantar-pantar siaang tukang maksiat siaang jelema akhlakna goreng dalah nabi anu cek Allah uswah hasanah tetap aya Abu Jahal mah teresepen tetap Abu Lahab mah teresepenkeun be lempeng aya ulama aya santri bebeja ka guruna ama kaula rek nikah rek rumah tangga cek guruna teh ulah ka rumah tangga bisa teu kuat ngalawan masyarakat. Emang kunaon kitu ama masyarakat kadang-kadang pan lain kumaha Allah tapi kahayang nafsuna percaya hayu orang lempang ya ulama jeung santrina lempang ece ya kiai boga kuda hiji coba ceng panyokotkeun kudana sok mangga ditungtun ku kiai cek muridna ngaranna santri anu beradab ama naik we kana kuda keun kula anu nungtuna bener jang bener ridho maneh ridho jang ridho maneh jang ridho ama guruna anu naik kuda santrina anu nungtun eta kuda lewat kamaja karajab ngacawas ibu-ibu dasar kiai sombong ini HTW genah we mentang-mentang guru mereunnya nyencre dina kuda santrina nu nungtun hatean kiai kitu mah geuning salahnya jang muhun ama kumaha geus isukan urang ngalewat deui karajab gantian ceng maneh nu naek ama nu nungtun ama teu sopan pan ama ridho dititah bener ama bener sok naik santri nu naik guru nu nungtun lewat karajab ngecewas ibu-ibu dasar santri teu sopan guru nungtun manehna nyencre di luhur salah dewa isukanana kieu cek kiaina ceng ayeuna mah kieu we urang ngalewat karajab nu nungtun kuda tong ditaekan hayu siap lewat karajab ngecawas ibu-ibu mah dasar jelema bodoh boga kuda lain ditaekan mah ditungtun salah deui ceng salah ama kumaha geus isukan lewat di karajab urang taekan kuda kuduaan eta kiai jeung santri naik kuda ngalewat karajab cek masyarakat cek mah dasar jelema teu boga hate tidak punya pri kekudaan kuda hiji dinaekan kuduaan mantap kahade deh ari ngaranna ge jeung jelema bener teu tapi ibu jangan mau jadi bagian orang yang suka mencari keburukan orang jangan rugi lamun urang loba neangan kagorengan batur justru urang leuwih goreng tibatan bat janganlah kau sibuk mencari kesalahan orang periksa dirimu masih adakah kekurangan semut yang di seberang lautan jelas kelihatan tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan keterlaluan saminggu apa kena gue dapat liar-liar si aing di imah pamajikan abi kenaon kelatihan usaha gitu nyebut tadi maka ayah jalan ke surga teh jalan ridho Allah teh dengan kita cintai orang yang dicintai ku Gusti saha para nabi para wali para kiai para ulama man akrama aliman faqad akramani kata Rasul wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dakhala jannah siapa orang yang mencintai para kiai para santri para alim para ulama sarua jeung mencintaiku orang yang sudah memuliakanku sama dengan memuliakan Allah jelema nu geus ngamuliakeun Allah dakhala jannah asup ka Rasul hayang ka surga hayang cinta itu ibarat kabel penyambung rasa. Anggap saja Abah Haji Oni ngabogaan sumber cahaya da masang kaweha imahna laju imah urang mah anyar karak dibangun can masang kaweha bisa imah urang hurung bisa syaratna hiji kudu daek menta datangan kakak Haji Oni ka Haji hampura imah kula karak dibangun can masang kaweha ka Haji mah imah nang geus boga kaweha geus caang boleh kula nyolok heula ka dieu minta cahaya supaya imah kula caang ceuk ka Haji Oni teh los bae arek nyolok masuk mangga tapi punten ketika geus diizinan anu meuli kabel Haji Oni apa urang nu butuh kana cahayana sing kompak anu meuli kabelna eta ka Haji Oni nu boga cahaya apa urang nu butuh kana cahayana urang itulah cinta bagaikan memoda kabel dina nyolok kana KWH listrik
Jadi ka haji oni boga sumber listrik urang geus diijinan, maka lamun najan geus diijinan mun hayang imah urang kabawa caang urang kudu momodal make kab. Gambaran kabel itu adalah mahabbah, cinta. Tanpa cinta moal nyambung ece. Begitupun baginda Rasul teh geus boga syafaat. Syafaati yaumal qiyamati haqqun. Faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaatku di hari kiamat teh bener ayana. Siapa orang yang tidak percaya akan syafaatku maka mereka bukan ahlina. Tah ibu eta syafaat teh jang umat Rasul geus pasti bakal dibikeun disebut syafaatul uzma. Sebut syafaatul uzma teh saha? Saban-saban umat Rasul insyaallah menang syafaat di Kanjeng. Syafaatnya macam-macam lobana rupana je. Aya syafaatul uzma, aya syafaat nu tadina urang ka neraka asup ka surga, aya syafaat nu tadina urang cilaka disalametkeun. Itulah syafaat. Aya syafaat teh pertolong. Rasulna geus siap mere, Rasulna geus boga syafaat, tinggal urang carana kudu modal kabel panyambungna karena syafaat adalah apalagi ayeuna ya sekaligus haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Yuklah urang saeutik bae urang buka riwayat dina kitab An-Nadir fi Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kacaritakeun baheula para jamaah di negeri Baghdad aya kejadian anu di luar kabiasaan. Aya hiji mayit awewe nutilar ti alam dunya barang dikuburkeun di jero makam peutingan kahiji ieu mayit jejeritan, tulungan tulungan mah euy moal si eta mani poksang moal gitu. Ieu urang ngaranan we ece ngaran mayitna awena ngaranna Siti Jarona. Moal anu ngambek ieu. Moal sabab moal aya ngaranna jelema Jarona moal. Eueuh paling ge caana aya oge. Coana aya. Tapi ona tanya sok ngaranna Jarona lainnya ece ngaran aslinya saha? Hasonah cek aing jauh. Hasonah dipanggil ona emang kitu cek orang Sunda mah sok males sungutna teh. Ngaran Khadijah Ijah. Geus kolot saeutik jadi Ijot. Ngaran Aisyah kolot saeutik Icot. Aya mah Icot aya. Jeung dihareup geus Icot aing mah ampun. Mantap ai Jarona mah moal aya ka eta mah Jarona mah ngarang. Jadi satu nama mewakili semua wanita. Jarona awe mau dipikiran geulis gorengna dibawa ka jero mah ngeunah geus kitu bae urusana. Dak Jarona wae ngaranna. Boga salaki ngaranna Junaid. Aya we Junaid. Aya Junaid Pak. Lain mah aya bisa ngamuk aing si Junaid. No masih Asep, Asep mah. Asep ge aya. Syamatulah. Jakaria mah nya. Ampura Jaro eta mah Jaro aing nu bageurnya Jarona ge capetang ngajina luar biasa masya aing saha atuh ngaran nu eueuh si Usep eueuh masya yo Usep ge aya Maman eueuh Maman Pepen sia Pepen eueuh Allahu akbar eta araya bae sama aing mah aneh aing irah ngajina ieu aya wae ngaran sia atuh empun eueuh empunnya aya ampun obrol sia budak kadro baturan sia eta geus pokona mah ulah protes kumaha aing mah lah Junaid we geus geus hampura Junaidnya lain Junaid maneh aing mah Junaid itu Junaid Baghdad aing heeh ieu Siti Jarona teh boga salaki ngaranna Jun. Ieu Siti Jarona teh maot ece geus biasa jelema maot mah geus biasa bahkan siksa kubur memang tapi anu jadi terbiasa naon siksa kubur anu suarana kadenge ka alam nyata. Sedangkan pan ketika disiksa teh hampura anu ngadenge sabenerna mah hanya binatang ece. Wow disiksa mah luar biasa. Tim miti maut urang geus mulai tersiksa. Di sakaratul maut geus kasiksa. Beres maut pannyerina luar biasa. Kaduhung kaliwat langkung hante nyembah mahda kayang agung sakarat nyarina langkung urang teh teu meunang embung karasana keur sakarat nyerina kaliwat-liwat
embung ngalampahkeun salat da ibadah sok diliwat geus disisa biasa datang ka urang maot beres maot urang dipulasara pertama mait dipandi dina kitab Dakoikul Akbar eta nalika mait dipandian teh jajaritan ngan eueuh nu ngadenge iwati bina binatang mah ngadenge lalaunan Pak Amil dan Amilna teu ngadengieun mun Amil ngadengieun atuh lupa jeung Amilna geus mulai disiksa tapi mau aya nu ngadenge iwati makhluk anu teu kataklif ibadah binatang ngaran jin manusia tidak mendengar sabab jin oge kataklif ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa geus singkat cerita geus penting ieu terus ya si jaronah jajaritan di jero kubur minta tulung ngan siksaanana nyata ka alam dunia kadenge ya dirajab kabeh nu daek kaluarti peuting sabab unggal peuting ngalewat makam jaronah eta kadenge tulungan orang rajab aja lamun di kuburan deket imah deket kuburan anu kitu kabur mah cek aing oge kabur sarua aing ge mah teu pindah tuh orang rajab tulungan urang rajab tulungan kaula ampun akhirna di rajab genjleung rame nyariin status mun ayeuna da baheula mah eueuh di Bagdad nyeun status jaronah disiksa viral hashtag jaronah hashtag jaronah da ceuk sarua lamun boga masa jeung status kesel ka salaki jeung status salaki edan tapi siapa majikannya mah edan gitu mah Uyu handai kayak dia aku jadi pemajikannya mah edan geus akhirna mah bebeja kabeh warga masyarakat Rajab pertama datangan Pak RT Soleh Pak RT aya naon marawa kertas naon bacaanana usir si Junaid pindahkan makam si Jaronah pokoknya kami orang Rajab tidak menerima bahwasana Junaid cicing di Rajab jeung Jaronah makamna di Rajab naon sababna samat si Junaid si Jaronah disiksa di makamna eta kabeh budak mung daek ngaji da sieun kaluar ti imahna pokona Pak RT kudu adil di samat ayeuna usir Junaid atau RT nu diusir ku kami anjir saya RT ulah padu kitu wae sia teh akhirna RT soan ka Pak RW soan ka Pak Kades Pak Jaro singkat cerita cek Jaro tong puyeng teh ayeuna mah setiap lembur teh aya tokoh agama nah tokoh masyarakat nah teangkeun ku anjeun tuh ka Haji Oni teangkeun tuh ka anjeun tuh Abah Kiai Suhro tanyakeun kudu kumaha mayunan ieu masalah akhir singkat cerita cek ka Haji Oni kunaon RT tuh ka Haji masyarakat di Rajab hayang mindahkeun makam si Jaronah jeung ngusir si Junaid abdi kudu kumaha kita ka dieu masyarakatna aya datangan dipanggil kabeh Haji ayo dong usir pindahkeun ulah kitu cek ka Haji Oni teh ulah kitu karunya moal aya masalah datang tanpa solus moal aya penyakit datang tanpa obatna pasti aya ubarna kieu we aya nama lamun urang geus kompak sameme urang nyokot keputusan anu tadi musir Junaid jeung mindahkeun makam Jaronah urang neangan jalan nu maslahat heula pikeun sadayana kumaha Pak Haji dan geus moal maslahat iwal teu dipindahkeun makamna ulah wakak kitu urang panggil si Junaidna urang riungkeun si Junaid panggil urang hadirkeun dina acara musolah Al-Fadilah si Junaid supaya jadi anu ngomongna atukeun RT Soleh jadi moderatorna para kiai pikeun nu ngajawab jeung mempertimbangkeun omongan si Junaid jeung RT kumaha lamun sakitu satuju masyarakat satuju kabeh masyarakat Rajab kudu hadir siap akhirna masingkat carita ya si Junaid didieukeun dina kursi di handapeunana aya RT digeun aja anggap pula si Junaid RT aya di dia moderator Pak Haji hadir aya sadayana jamaah nyaksian hei jamaah cek RT teh ya si Junaid geus aya hareupeun terus kumaha Pak RT cek ka Haji Oni tong pada usir wae urang taroskeun yuk urang kepoan
Naon kepoan teh moal pati-pati si jarona disiksa lamun teu boga dosa, moal pati-pati jarona menang babales tinu kawasa lamun ke di dunyana teu pernah maksiat, mending daripada anggur dipindahkeun bari langsung diusir urang taros we ka si Junaid salakina. Aya dosa naon Siti Jarona teh sehingga disiksa ku Allah? Ai kitu teu ngamukakeun aib mayit henteu, sabab meme urang geus dibuka ku Gusti Allah aib Jaronah teh. Tinggal urang neangan pelajaran tarbiyah tanbih jang urang pikeun ka hareupna, mudah-mudahan tidak lahir Jaronah yang lain. Satuju. Sok RT buka acarana siap. RT ya tadi disambutan cing jeleger. Oh cimpulan dahar. Weh tuh saya tamat. Masyarakat Rajab kaula ditugaskan jadi moderator. Si Junaid geus diuk, kumaha Junaid siap? Siap Pak RT. Sok Junaid. Kami nanya, samemeh ieu masalah anu pertama di pikahayang masyarakat, lamun Jaronah masih kene disada iwati makamna pindahkeun. Maneh keluar ti lembur Rajab. Tapi lamun ieu Jaronah makamna geus teu disada, maneh tetap cicing di Rajab. Maka sok cek ka Haji Oni, caritakeun naon dosa Jaronah, urang teangan masalahna heula supaya menang solusina. Satuju Pak RT. Sok gerang ngomong maneh Junaid. Kedeung Pak RT aya nginum heula. Sok nginum, mana aya kungkang segala atuh ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Landing ngaranna. Di Bogor mah kungkang. Kangkung mah sayur. Kungkang mah nu bau teh geuninnya. Bismillah keur nginum nganggang gue. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah. Geus Junaid, sok geus Pak RT naon? Yeuh Junaid, dosana kumaha Jaronah teh caritakeun supaya ibu-ibu si di Rajab tong boga dosa ku Siti Jaron. Mangga Pak RT sakanyo abdi para jamaah damukeun. Abdi boga pamajikan si Jaronah, doakeun ku jamaah si dihampura dosa. Abdi ge era boga pamajikan disisa kitu. Ngan bisi jamaah penasaran, abdi salakina, abdi apal karakter pamajikan abdi. Sakanyo abdi, yeuh Jaronah teh boga dosa, opat dosa anu paling katingali ku kaula dina Siti Jaronah teh. Sok mudah-mudahan para ibu ulah nuturkeun kana dosa Siti Jaronah. Siap Bu? Mau nuturkeun siap. Nu kahiji dosa Siti Jaronah teh taradaekeun nganuhunkeun kana nikmat nu datang tinu jadi salaki. Jadi lamun salaki mere duit teh tara nuhun sia eta mah. Cicing ulah seuri mikir weh. Terus lamun salaki menang duit saeutik morotot sia eta mah. Aya nu kitu aya. Aya apa loba? Cek bapak-bapak cocok ya kiai jeung aing. Sok aya geuning pamajikan teh teu bisa nganuhunkeun ngahargaan kana kacape salaki, bener teu? Salaki balik mere duit saeutik. Sakieu Kang. Nu kitu aya. Jaronah sia urusanna. Teu boga salaki. Heuh aman sia mah kitu mah. Ieu mah jangan boga salaki we heulanan. Masya Allah, awas hati-hati. Lamun jelema teu bisa nganuhunkeun ka salaki berarti sarua teu nuhun ka Gusti. Mangga ka Haji Oni pangjawabkeun hadisna. Aya Junaid, hadisna mana? Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema anu teu bisa nuhun ka manusa sarua jeung teu nuhun ka Gusti Allah. Malah cek hadis qudsi mah yeuh Junaid, Allah geus muningakeun, ana Allah la ilaha illa ana, faman lam yasbir alal bala'i wa lam yaskur alal na'ma'i wa lam yarda bi qada'i falyatakhidran siwa'i. Kaula pangeran eueuh pangeran selain kaula cek Gusti Allah. Jelema nu teu sabar kana cobaan di kaula, teu syukur kana nikmat di kaula, jeung teu ridho kana papasten di kaula, pek teangan pangeran selain kaula. Ditantang ku Gusti Allah, paingan Jaronah dihina ku Allah, palingan Jaronah disiksa ku Gusti Allah, sabab ieu Jaronah teu bisa sabar nalika meunang cocoba ti Gusti Allah nu langkungan salaki. Sok aya pamajikan namun salaki teu gablek duit umbak-ambak aya. Mun salaki naker boke diajak sare ge harares. Oh bener gitu mah. Mun dipanggil manita langke majarkeun mah cararap.
salakina kerbok dangdanan maniran dut baju genu dipake but banget camberut bibir samut alabatan tung tut awakna ge eta bau he nu edan sama jeung kitu mah awas buah-buah jarona kabeh ya imah salakit teu gabeuleuh duit geus teu hayang imah jeung deukeut salakit sakali balik teu didenge assalamualaikum waalaikumsalam akang balik neng geus nyaho nyaho ti mana kauna ka ambe bau naon bau kungkang salaki balik di Masjid Isa malam Jumat imah ditulakan imah bari di KWH dipoekan geus teu hayang kapanggih beungeut salaki teh salaki balik Isa ti Al-Fadilah assalamualaikum salam pondok amat neng sararangeuk sangeuk kunaon salaki cingati pamajikan mun teu gablek duit leuleus pan malam Jumat perek kunaon perek kapiran maksakeun teu gablek duit mamang nah maafkan sayang kunaon terpaksa malam ini aku melihat tembok aing teu tega ningali banget bapak sia kunaon teu gablek duit mah jore eta tengah peuting salaki ditonggengan leheung nonggengan hungkul pan kenapotna heuai wae salakina Gusti naon hitut lah obat nyamuk teu kabeli hitut-hitut atuh Kang anu kitu aya jarona anu kitu giliran we salakina duitna loba nyapukeun imah ge manja bari ngagoda hanya dia Yadi soleh Yadi hanya dia yang ada di antara jantung wow amazing jadi harap biduan kabeh ya tepatnya mun salaki duitna lob duitna mulai ngipisan lagu pun mulai lemah surga yang engkau janjikan neraka yang kau berikan duit yang aku nantikan belangsak yang aku dapatkan no paling parah masalah kita gablek du nyapukeun imam geus teu ngalagu ngeus goyang amuk-amukan sapu biakeun potong kuletak ram jadah imang nage salah kita wah mikirna ti baheula isi teh jelema apa mayat goblok cedog we di imah atuh usaha sia molor ya ayo geus arampun aing boga salaki teh wah mikirna salaki mah boga imah teu kaop di empe jeblok deui di empe blok deui hese boga salaki cokor kebok mah salaki ka mana-mana teu daekeun make sendal nyeker we hayo kamari mah salat Jumat nyeker ari balik mau sendal coba jodog salaki pi omongeun emang nage si eta jodog di imah ngome HP we hayo untung ngome HP udud hayo isukan mah ku aing tihang listrik di bakoan ku aing kenyot nyetrumpan modal salaki kitu mah aing salah milih salaki teh ieu mah nah kitu aing nikah bae jeung RT Soleh Masya awas gini nana duit loba manja pipina ge diwedakan panona ge diset biwirna dilipenan kelekna ge disemprotan ngomong nage meni cacadelan cadel manja awak hari ini suamiku gajian guys saya termasuk resepkan karena lato-lato cicing mang santri
Sabab eta mah kudu loba kunaon sabab di kumaha unggal poe di poe tara. Salakina datangnya pan manja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aa. Naon? Anak ae. Naon? Anak ae ti. Aisyah, ka mana wae belegug. Cek salakina, enten kok lindut. Aong, masih rokok meuli udud. Enten entit. Aisyah bahasa planet mana dipakai? Enten entit. Naon bujal ateu saeutik. Komo salakina jarang balik dah gawe di luar kota. Baik nanti saminggu sakali kangen sama suami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang, ada apa sayang? Seminggu loh kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon? Ono idan duli. Naon? Ono idan duli empap. Saya bahasa mas beren iman. Sono kaci dari Indo sekali. Apakah kau tidak berdusta Rika? Tidak Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku Rika? Encik encat nerok muka. Nah, encik encat nerok muka. Dan Aisyah. Cek aing oge ulah dihareup. Anu beuki kiih mas ya teh. Yes. Pokoknya mun aing geus bisa nyeun sukses aing ngaji. Cek aing yang hadir aing make pepes ya teh. Hampura panitianya atas ketidaknyamannya. Nanti besok karpet bau pesing kabeh sia. Masya. Mun nyeri kos pingwin lompat ka ditu aing. Alhamdulillah. Kitu Kang hampura bae nyedang ngaji penting diajak serius moal tengah radio di mun salat tuh. Masya. Enggak siji cenata jam 12 kurang seketik deh ya. Pokoknya lamun ngaji leuwih jam 12 ya kena cas ya. Oh lah aing datang tanggal 7 baik tanggal 8 aing urusanna. Hiji jarona teu bisa nganuhunkeun kana nikmat anu jadi salah si emut kana purwadaksi purwitan daksina wekasan. Bukan suami tak ingin memberikan uang yang banyak. Tiada laki-laki yang tidak ingin istrinya bahagia. Kabeh sarua hayang ngabungahkeun. Tapi kaku golepat nyawa salaki mah isuk meletuk berang meletak sore meletek peting meletik tak tik tuk tek tek usaha hayang jang saha punten ngabungahkeun anak pamaji. Saya seorang laki-laki, saya seorang suami, hayang ngabungahkeun pamajikan teh boku hartana boku cintana, tapi apa daya namun tangan tak sampai. Lain lalaki embung mere duit kabagjaan teh ngan penghasilan memang sakitu-kituna wa min kulli syai'in khalaqna zaujain. Setiap sesuatu teh berpasangan, kadang aya boga kadang aya teu boga, maka jarona harita teu daek narima lamun salakina keur teu boga giliran loba duit mikanya kanu jadi salaki. Tapi mudah-mudahan sing ditarobikeun ti sifat jarona orang diamin. Nu kadua Junaid naon dosa nu kadua? Gara-gara sia Junaid tuh nini ki lompat ka ditu. Tirilik we nya. Mun eueuh reman eta. Kade teu baik di dalam lagu jurig di kamar mandi deh. Nu kadua, naon dosana Junaid? Kieu Pak RT si Jaronah teh pamajikan abdi boga dosa nu kadua teh taradaikeun lamun dititah milu hadir pangajian. Mun dititah ngaji teh nembang saya tamu. Nu ngaji ge hirupna cantang tuh bener. Nu sok kitu aya. Dititah ngaji malah nembak kitu aya. Ya mau cocorowokan ketua majlis salim unggal poe Senin, unggal poe Salasa, unggal poe Rebo, unggal poe Kamis di majlis taklim. Ibu-ibu sakalian poe ieu teh pangajian. Wayangna kudu datang sabab eta teh kawajiban kudu mangkat eta mah nembang eta oge aing nyaho poe ieu pangajian ngan aing mah moal datang mun maneh nu mapatahan. Berarti dendam kaki aing jelema.
kahade lamun jelema embung daek ngaji berarti jelas ieu jelema jauh ti kiai. Namun jauh ti kiai cek Kanjeng Nabi hadisna kaji oni nu ngajarkeun anak mana saya ti zamanun ala ummati bakal datang hiji zaman ka umat kaula ya firruna minal ulama wal fuqaha mereka jauh dari ulama jeung ahli fikih. Maka lamun jelema geus jauh ti kiai naon balukarna tilu baliatin dan anu bakal dikirim ka urang baliatin naon jamasa bala cocoba siksaan adab cek kasarna mah mana adab nu bakal dikirim ku Allah jang jamun jauh ti kiai hiji yarfaullah barokah min kasbihim diangkat kaberkahan tina usahana ongko usaha teh capek tapi eueuh hasilna nu kadua bakal dikirimkeun pemimpin-pemimpin anggolim. Yang ketiga yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman lamun jelema jauh ti santri ti kiai hampura ece maot cek batur mah juntel agamana Islam padahal eta Islamna balik teu mawa iman suul khotimah naudzu maka sing carunya ka kiai sing hargaan ka kiai kaajengan insya Eka ulama teu kudu ngahargaan teuing dah, ada ulama tamu doang. Memang tamu wajib dihargaan akrimu dhaifakum, tapi bukan berarti ulama dipabeang yung-yung nu penting dicium leungeun mata kiai-kiai di dieu. Eka kula we pot carium tangan pot buji gong lamun aing. Giliran ka kiai di mana? Di mana? Tujuh pot jauh salaman oge. Geus wayahna ulah jauh ti kiai. Nu katilu dosa Siti Jaronah teh naon Junaid? Kieu Pak RT. Hayang minum deui sageudeuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah. Naon Junaid nu katilu dosana Jaronah teh? Nu katilu dosa Jaronah teresepeun ka kolot abdi Pak RT. Teresep kami toh aya nu sok pase jeung mitoha aya paloba kadang-kadang aya pamajikan salaki barang bere kami toha di baudan aya Jaronah cenah gitu kahade aja mohon maaf bagi Islam tidak ada yang namanya mertua ketika sudah ada yang akad pertikahan maka itu mertua mah bahasa urang asli nama jadi kolot buktina katalian ku pertikahan akhirna si minantu adab jeung mitoha awewe batal teu wuduna mazhab Syafi'i henteu maka didinya gumantung kana hal eta sing kahade ulah sok ngabeda-bedakeun antara kolot jeung mitoh ya kadang-kadang penyakit awewe ye eka kolot mah bager jasa eta eka kolot salaki mah koret bener tuh giliran we titah ngendong di mamitoha meni embun lu bawe alasan ngondong ka imahna meni kumineng anu kitu aya datang lebaran ka kolot akal mah paling kadang-kadang sarantang ge opat tumpuk handapna daging 2 siki kentangna 16 lain loba daging loba kentang ka kolot mah tibalik daging 16 kentangna 2 siki hati-hati aja eta nu kitu sifat Jaronah anu mantap dijadikeun disiksa naon sababna loba pasea jeung mitoh salah bisa pasea jeung mitoh terkadang anak atau minantu nu kurang adab terkadang mitoh ge tidak pengertian terhadap minan bener teu rupan sok aya mitoh ge nu ngagoreng minantu teh aya kadang-kadang lunta kata tangga nu hiji sedekun hiji nyang hunjar bari ngalahan kutu di sini kukur posidah mimiti ngalaan kutu ngomong ka dieu ka akhirna mah gugurut ngomongkeun nu jadi minan aya nu sok ngomong minan tu aya ieu setelah menikahkan seorang anak seorang orang tua jangan terlalu ikut campur karena kehirupanan kamu lamun mitoha keur ulin ka imah minantu ulah coba-coba ngomen kana kaayaan imah ulah sok ngacawas ka salaki jika sia mengadul bukat bau imah teh walatak aya sok kitu aya kahade cekeun we mantap anak ece teh balik ieu betaheun kayaan kitu ulah sok diilu-ilukeun ulah sok ikut campur urusan kecuali anak minta pendapat nu jadi jangan terlalu campuri kehidupan seorang anak. Nah sababna kadang cucukna minantu jeung mitoha teu daekeun akur teh di dinya. Mitoha sokna teu narima kana pagawean minantu
minantu akhirnya nyeri hat gila we pasiana teh tapi kahade urang nu jadi anak tetep kudu DP handap asor keun da kakolot ieu urang wajib bakti sifatna mah tong ditarima tapi tetep eta pankol Allah jangan pernah durhakai ridallah fi ridal walidain wasutullahi fi sutil walidain ridona Allah tergantung ridho kedua orang murkana Allah tergantung murka kedua orang hai manusia hormati ibumu yang melahirkan tengkeong dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya ateretot lain teu latihan oge asup we aing mah geus penting aing mah nu kaopat ya Pak RT sih aing janji naik jam 10 aing taikeun 10:30 atuh nu kaopat dosa Siti Jarona nyatana mana Pak RT kieu cek si Junaid Siti Jarona boga dosa nu kaopat eta dosana teh Jarona mah sok tarasapeun lamun ningali tatanggana keur senang tatangga keur maju teh sewoteun si eta mah batur meuli motor gering bari ngacawas tah motor menang hutang suara motor ngagerung angsuran anak lagi kiri dit batur meuli kulkas manehna nu muriang batur meuli termos sirahna ngagolak batur meuli TV dirawat di rumah sakit barang dirongsen biji cetakan gambar politronik goreng hate kata tangga aya nu kitu aya batur menang nikmat teh tepak awakna Allahumma nular ngadoa aja Allahumma rizukna pajero warzukna parutunan wala angkot wala odong-odongnya penta ka Gusti Allah ulah sok goreng hate jeung tatang yuk tuturkeun ahlakannya Rasul mana Rasul mah ibu haat kanu jahatnya kanu koret kanya Rasul mah bager ka anu jahat begitulah bagian Rasul di jahatan teh justru malah bager urang can bisa kitu minimal urang bager ka zaman nu bager urang sok khianat di mana urang ngariung sing akur jeung dulur sakasur dulur sadapur dulur salembur dulur sagubernur urang akur insyaallah al jamaatu rahmatun ngahijina urang kumpulna urang bakal ngundang rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya Allah ya rabbal wa kun akhiri muqtadi musammihan wa kulli istihfasa dinasihan wa asli fasada bi ta'amuli wa in barihatan fala tubadili bobona sapanam carana sapakan bobot meni manggaraju kadang-kadang tawa kamu bar aing kita doa sekalian doa lah hampura Pak RT ke nelpon teu nitah doa nitah ceramah berarti doa teu dihitung poe ya arhamar rahimin alhamdulillahal hamdu ya mabud lakal hamdu ya mujud amin ya Allah ya rabbal alamin hamdu rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afin wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yamikal karim wal adimi sultanik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wa muslimat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal muslimin wasimat wal mu'minin wa minatil ahya'i minhum wa amwat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum